Jadi cerita cicak ya, intermezzo ya cicak lah ya. Jadi ya cicak ya dianjurkan untuk dibunuh ternyata. Bahkan aya pahalana lamun tiasa naon sakali ngabunuh. Naon make selepetan ke make naon gitu. Lamun dibunuh sakali cetek pahalana aya. Eta Nabi SAW ngadauh seperti gitu. Ketika diteliti, nah iya luar biasa na ya. Sebaliknya katak eta ngabantu naon? Mareuman anu namina seuneu. Cak ngabantuan niup. Bangkong katak ngabantuan mareuman ku naon? Ku cai. Diinum cai. Kira-kira ya orang pikirkan bisa teu anu namina kodok atawa bangkong mareuman cai mareuman seuneu ku cai bisa. Alhamdulillahil wahidil ahad al-fardis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli ala sayidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihil amjad, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu tos maparinan ka urang sarerea tiasa kempel deui di malam Sabtu di Masjid Al Mustafa Bantarjati Kaum, di mana orang sarerea dalam rangka nyaeta nuntut ilmu agama, belajar ilmu agama sekaligus itikaf di masjid anu mulia ieu. Insyaallah sakumaha niat orang keluar ti bumi ieu ka masjid niatna hayang talabul ilm, insyaallah ieu orang sadayana bakal dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala rahmat anu luar biasa, dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala magfirah, digabulkan hajat maksud kita, dikabulkan cita-cita kita, dan tidaklah kita bubar dari tempat ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Berbicara tentang menuntut ilmu, jadi ieu ilmu ieu teh salah satu warisan ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam mungkul entos bersabda di dalam hadisnya, al ulama warathatul anbiya. Para alim ulama mereka itu adalah para pewarisnya para nabi-nabi. Jadi di dia anu tiasa mewarisi daripada para nabi hanyalah para alim ulama. Berarti kalau zaman dahulu yang berhak untuk berdakwah dan mengajak orang kebaikan itu hanya khusus kepada para nabi-nabi dan rasul. Selain nabi, selain rasul, maka tidak diperkenankan untuk melaksanakan yang namanya dakwah. Tapi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kelebihannya bahwasannya kata Nabi, al ulama warathatul anbiya. Ulama ini adalah para penerus, pewaris, penerus estafet dakwahnya para nabi-nabi. Berarti di dia menandakan bahwasannya para nabi ini tidak mewariskan yang namanya uang. Para nabi tidak mewariskan yang namanya harta, benda dan lain sebagainya. Tapi para nabi ini mewariskan yang biana bisa dipakai oleh para alim ulama, yaitu ilmu agama. Innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warathul ilma. Sesungguhnya para nabi, para rasul, mereka ini tidak mewariskan uang dinar, tidak mewariskan uang dirham, akan tetapi mereka ini hanya mewariskan ilmu. Faman akhadhaha akhadha bihadzin wafir. Kalau siapa orang bisa mengambil ilmu,
maka dia telah mengambil bagian warisan yang banyak. Berarti naon dia tandana bahwasannya ilmu ini mutlak untuk siapa saja. Tidak dikhususkan untuk para kiai, tidak dikhususkan untuk para alim ulama saja, akan tetapi siapa saja yang mau belajar ilmu maka dia mendapatkan warisannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi anu luar biasa na ya di umat ieu anu namina warisan moal mungkin bisa dimenangkan kecuali ku ahli warisna, bener. Misalnya aya seorang bapak pupus anu tiasa ngawariskeun harta eta bapak pasti putra-putrana, bener. Anak-anakna, anak kandungna. Selain eta hese moal mungkin bisa tetanggana moal tentu menang warisan ti mana nyambungna. Tapi ieu luar biasana umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bisa didapatkan ku saha wae. Jadi teu aya jalinan khusus jalur habaib hungkul bakal jadi alim ulama penerusna pewarisna Nabi Muhammad. Henteu. Buktina seueur kiai-kiai anu nasabna tidak bersambung kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa menjadi ulama yang mana mereka ini mewariskan pewarisnya daripada yaitu para nabi-nabi. Sehingga kalau kita perhatikan, orang perhatikan ya, rata-rata ilmu agama ieu ternyata diperkuat oleh orang-orang di luar bangsa Arab. Anu notabene orang Islam ieu agama Islam berasal dari bangsa Arab tadina. Contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu asalna di kota Mekah, hijrahna di kota Madinah. Berarti ieu Rasul sallallahu alaihi wasallam teh bangsa Arab dan berbicara dengan bahasa Arab. Dan Al-Quran diturunkan dengan bahasa Arab. Tapi anu luar biasa nu nyebarkeun Islam di Pulau Jawa Nusantara teh saha? Wali Songo. Jadi lain orang Arab tapi Wali Songo. Anu luar biasana ieu di antara Wali Songo ieu aya anu namina Sunan Kalijaga. Orang mana eta orang Kalijaga teh? Orang Malaysia, orang Singapura, orang Brunei, sanes. Tapi non, orang pribumi. Orang pribumi anu ngaguru ka Sunan Bonang, Sunan Makhdum Ibrahim. Nah iya Sunan Kalijaga dididik ku Sunan Bonang sampai menjadi seorang dai ilallah, sampai bisa ngajak orang-orang untuk masuk kepada agama Islam. Tanda bahwasana suksesna para wali songo ieu karena mempergunakan yaitu orang pribumi asli. Kunaon? Karena orang pribumi nu paham orang pribumi nya orang pribumi, bener teu? Anu paham orang Sunda nya orang Sunda, anu paham orang Jawa nya orang Jawa. Jadi Sunan Kalijaga ieu terangan, orang urang mah ye orang asli pribumi ya resepna teh kana wayang, didamel tah wayang. Senengna kena gamelan. Akhirnya didamel tah gosidahan. Lir ilir tandone wasumilir. Jadi gosidah iya, syair-syair iya dimasukkan ke dalam bahasa pribumi sehingga bisa ditampi, diterima. Nah iya agama jadi ditampi, diterima ke orang-orang Indonesia karena dikuatkan ke orang Indonesia sorangan. Begitu juga orang kalau dengar yang namanya ilmu hadis. Ilmu hadis luar biasa. Lupang top-topna sampai dijuluki Amirul Mukminin fil hadis. Saha? Nyaeta Al-Imam Bukhari. Imam Bukhari teh sanes orang Arab tapi anjeunna ieu orang Uzbekistan. Jadi daerah Bukares, Bukhara. Nangarana Bukhari, nami aslina Muhammad bin Ismail. Ya, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah Al-Bukhari Al-Ju'fi. Nah iya orang asli lain orang Arab Bukhari teh.
Alamun orang ngeterang belajar deui ilmu hadis selain Imam Bukhari teh nyaeta Imam Muslim. Ternyata orang Imam Muslim ieu sanes bangsa Arab oge. Tapi orang mana? Orang Samargandi. Samargand ieu ayana di daerah Persia. Persia teh berarti daerah nyaeta negara Iran. Iran ieu bahasana lain bahasa Arab. Bahkan namun ulang mempelajari ilmu agama dalam aya dina ilmu nahu nyaita al-Imam Sibaweh. Ya, Imam Sibaweh. Ieu ahli nahu luar biasa. Ternyata orang ilmu nahu teh sanes nyaeta orang Arab oge anu ahlina. Ternyata orang mana? Orang Persia. Jadi lamun orang pelajari ahli tafsir, ahli hadis, sampai beberapa ulama Nusantara tiasa menjadi ulama besar. Di mana? Di kota Mekah Al-Mukarramah. Tempat menuntut ilmu agama, pusatna baheula teh di Mekah. Nah, ieu di Mekah banyak imam-imam besar anu mana sadayana ya, sebagian besarna aya oge orang Indonesia. Di antarana seperti Imam Nawawi Al-Bantani. Terkenal eta karanganna seueur Imam Nawawi. Al-Bantani, Al-Bantani ya. Berarti asalnya di mana? Di Banten. Bahkan aya anu namina oge Syekh Abdus Somad Al-Falembangi. Aya. Bahkan aya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, aya di Banjar, di Kalimantan. Aya tuh di Sumatera. Aya di Syekh Yasin Al-Padangi. Eta musnid dunia eta. Jadi seluruh sanad-sanad nomina hadis itu bersumber kepada Syekh Yasin. Nah, Syekh Yasin ini dijuluki Al-Padangi. Kunaon Padang? Karena emang asal muasalna bapakna, indungna, sadayana, keluargana, akina, ieu asalna di mana? Di Pulau Sumatera nyaeta kota Padang. Jadi Padang unggul lain masakan Padang unggul ya. Lamun orang teliti gitu bisa menjadi ulama oge. Berarti ieu tandana naon? Tandana luar biasa. Luar biasa ilmu ieu luar biasa. Makana saur Imam Syafi'i, man la yuhibbal ilma la khair fih. Barang siapa yang tidak senang ilmu, tidak suka dengan yang namanya belajar ilmu, tidak suka yang namanya hadir majelis ilmu. Ini orang yang tidak suka ilmu, tidak suka belajar ilmu, tidak suka hadir majelis ilmu, la khaira fih. Cek Imam Syafi'i, tak aya kebaikana eta jalmi. Lah, ahli ibadah ustad Imam Syafi'i, ieu orang rajin ke masjid, resep ilmu teu, tapi rajin ke masjidna, la khaira fih. Tidak ada kebaikannya cenah. Loh, kok bisa? Kunaon? Karena anu namina ilmu ieu dasarna. Lamun urang hayang beribadah ka Allah Subhanahu wa taala, lain ka harap urang. Lain ka hayang urang. Kudu ngiling nu namina petunjuk ilmu ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carana ibadah salat kos kumaha, cara ibadah wudu kos kumaha, cara istinja kumaha, cebok tah. Carana orang datang ke masjid hungkul aya tata carana. Aya salat sunnah tahiyatul masjid. Ustaz teka buru misalna, tapi hayang dongkap ke masjid, baca Baqiyatus Shalihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tah aya ilmu-ilmuna. Jadi bingung Imam Syafi'i lamun misalna aya jalmi teresep ilmu, maka lamun jalmi teresep ilmu berarti tandana tidak ada kebaikanna. Maka alhamdulillah wa syukrulillah urang ieu tiasa menuntut ilmu agama, hadir setidaknya orang diperdengarkan ya, ceuli orang ya, di antara hari-hari orang ya tiasa ngadenge nu namina ilmu agama, tiasa ngadenge anu namina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiasa ngareunge anu namina Al-Qur'anul Karim anu di mana di dinya aya ilmu-ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Maka jalmi tiasa mulia eta karena aya ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an
di surat Al-Baqarah. Allah berfirman, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dan ketika berkata Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh para malaikat, sesungguhnya aku, kata Allah, akan menjadikan di muka bumi ini sebagai khalifah. Ada yang akan aku buat sebagai khalifah. Maka ketika Allah berkehendak seperti itu, Allah ciptakan anu namina Nabi Allah Adam alaihissalam, makhluk manusia pertama yang diciptakan oleh Allah. Maksud tujuan Allah teh hayang dijadikan sebagai khalifah. Ketika diciptakan ia Nabi Adam dipasihan akal ku Allah, tapi aya hawa nafsuna oge. Maka ketika melihat seperti itu, bingung para malaikat Allah. Mereka bertanya kepada Allah, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Mereka menegur Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah, apakah Engkau akan menjadikan di muka bumi ini yaitu satu makhluk yang akan membuat kerusakan di muka bumi, satu makhluk yang akan berperang di muka bumi dan menumpahkan darah di muka bumi. Kok ieu malaikat tiasa terangnya bahwasana ieu manusia bakal ngarusak nu ngeunamina bumi. Aya perang dunia pertama, aya perang dunia kedua, ya. Jadi ieu malaikat teh tiasa terang gitu bahwasana di mana? Di bumi ieu bakal aya pertumpahan darah di mana? Baheula ternyata ieu bumi dikuasai ku bangsa jin. Jadi ieu saencan aya urang, ieu jin ieu nempati bumi. Sadayana jin. Ternyata jin ieu sama dengan manusia. Aya akal oge, aya hawa nafsuna oge. Tapi ieu orang-orang anu aya di muka bumi ieu bangsa jin membuat kerusakan, berperang, sehingga akhirnya Allah Subhanahu wa taala utus para malaikat untuk mengusir bangsa jin. Diusir ke mana? Ke laut. Diusir ke mana? Ke gunung. Diusir ke mana? Ke leuweung. Jadi rata-rata anu namina pocong naon deui? Kuntilanak naon? Gundurwo. Wah, naon we sadayana jin-jin ayana di mana? Di gunung. Wah, kumaha di Gunung Salak. Wah, seueur patilasan di ditu. Oh, lamun ka mana? Ka misalnya pantai selatan. Wah, Nyiroro Kidul. Wah. Jadi tempat-tempat angker tadi dinya tah sadayana. Tapi luar biasana ketika turun ieu Nabi Allah Adam ka muka bumi, anu aya naon? Waduh, bener wae manusia aya menumpahkan darah, aya nu berperang, aya Kabil Habil. Wah, sadayana terjadi tah kerusakan-kerusakan di muka bumi. Sampai ayeuna ya ulun orang ya bare neangan naon? Neangan setan ya hese zaman kewari. Kudu naon? Kudu uji nyali heula kudu. Make CCTV gitu kan. Mana ka mana? Oh, neangan jurig ka mana? Wah, ka leuweung ka mana? Eta teh naon coba kos gitu. Karena saking eueuhna kausir ku bangsa manusia. Di zaman baheula ya di Bantarjati lamun namina magrib mulai budak leutik kos kieu, bener teu? Mulai budak leutik kos kieu, aya naon? Kelong wewe. Aya kelong wewe. Saya dicokot sia di kolong wewe sia. Budak leutik bahaya ieu. Ieu zaman baheula, coba zaman ayeuna eueuh. Nu aya naon? Setan kabeh kala luar. Bener. Baheula mah sarieun. Malam Jumat. Palaur yo, komodik kliwon. Palalaur keluar imah. Ayeuna wallah setan areueuh. Kamana setana jadi manusia kabeh. Yo naon-naon jelema aya we di mana-mana. Nah, jadi ieu malaikat terangeun, wah ieu mah mal beres ya. Sarua kos bangsa jin ieu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak. Sedangkan kami, wahai Allah, para malaikatmu senantiasa memuji kepadamu dan mensucikan namamu, wahai Allah. Allah jawab singkat, qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Aku mengetahui apa yang kau tidak ketahui wahai para malaikat. Terus kumaha carana? Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada para malaikat bahwasana ieu khalifah bukan sembarang khalifah. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah mengajarkan kepada Nabi Allah Adam alaihi salam asma'a kullaha, seluruh nama-nama yang ada di mana? Di seluruh alam semesta. Wah, bisa gitunya ya. Nu ngaranna naon eta? Cak-cak. Ya, hayang ngaji oge eta cak-cak ya. Luar biasa, muter ka sieu, muter ka ditu, muter ka ditu. Heeh. Jadi emang itu berbuat kerusakan di mana-mana emang ya. Jadi cerita cicak ya, intermezzo ya cicak lah ya. Jadi ya cicak ya dianjurkan untuk dibunuh ternyata. Bahkan aya pahalana lamun tiasa naon sakali ngabunuh. Naon make selepetan ke make naon gitu. Lamun dibunuh sakali cetek pahalana aya. Eta Nabi SAW ngadauh seperti gitu. Ketika diteliti, nah iya luar biasa ya. Ilmu bisa kenyahuan. Kunaon disunahkeun dibunuh? Ternyata cicak iya ya. Baheula keur zaman Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim ieu keur arek diduruk ku raja sa? Raja Namrud. Nah, di antara binatang anu ngabantuan teh ternyata naon? Ya, eta. Cicak tuh termasuk yang membantu. Kumaha ngabantuan akan leutik, niupan. Ngabantu niup. Tah cicak teh. Sebaliknya katak eta ngabantu naon? Mareuman anu namina seuneu. Cak-cak ngabantuan niup. Bangkong katak ngabantuan mareuman ku naon? Ku cai. Diinum cai. Kira-kira ya orang pikirkan bisa teu anu namina kodok atau bangkong mareuman cai mareuman naon? Mareuman seuneu ku cai bisa? Teu bisa. Cicak ngabantuan sino api tambah hurung. Kutiupana bisa teu? Teu bisa. Tapi didinya ditinggali ku Allah Subhanahu wa taala niatna. Karena niatna hayong sina sunu sina tambah gede, maka dihukumi ieu cicak termasuk yang mau membakar Nabi Ibrahim. Lamun katak sebaliknya. Katak itu adalah termasuk yaitu binatang yang mau memadamkan api walaupun tidak sanggup. Berarti tadi dihargai. Makanya cucu keturunan cicak ya sampai kehandap ya disunahkan untuk dibunuh. Makanya lamun aya cicak ya, wah iya alamat biasana. Alamat. Lalu bare nyaho kitu tah. Moal aya cicaknya di imah ya, kecuali aya jelema di jerona. Nah, makanan Rasul sallallahu alaihi wasallam nomor nyaho teh keur di goa teh sa, eta cicak tah cicik. Kos itu. Jadi terkadang ilmu sihir unggul melalui cicak. Ya, melalui cicak. Makanya cicak ieu kadang-kadang anu transparan teh bahaya tah. Eta kiriman biasana. Aus itu emang macam-macam udah. Jadi kudu ke cicak ya jadinya. Udah pembahasanna ya. Tapi itu kunaon? Jadi Nabi Allah Adam ya diajarkan wa 'allamal Adamal asma'a kullaha. Nabi Adam diajarkan ke Allah Subhanahu wa taala nama-nama semua yang ada di alam semesta. Hei Adam, labbaik ya Allah. Iya naon? Terang ya Allah. Iya gunung. Oh gunung. Iya naon? Terang ya Allah. Iya laut. Oh laut. Iya naon ya? Oh iya naon ya Allah. Iya matahari. Eta terus sampai Nabi Adam ini diajarkan seluruh yang ada di alam dunia. Terang sadayana. Ketika telah mengetahui semua apa yang ada, aradahum 'alal malaikah, thumma aradahum 'alal malaikah. Kemudian eta Allah Subhanahu wa taala nyodorkeun kepada para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi
Ieu benda-benda semua yang ada di alam dunia, di alam semesta disodorkan kepada para malaikat. Faqala ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Wahai para malaikatku, beritahu kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala, semua yang nama-nama nih yang ada di alam semesta disodorkan ke Allah Subhanahu wa taala. Kalau benar-benar kau ini sungguh-sungguh. Maka para malaikat ketika mendengar ucapan Allah Subhanahu wa taala anu setiap hari na malaikat ibadah we, ruku we, sujud we, tasbih, zikir, terus eta we geus teu magawe nu lain. Geus pagaweana kitu we geus gitu. Ketika mendengar Allah Subhanahu wa taala ngomong seperti itu, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Iya dianggok ku para dai, ku para penceramah saencan mulai pasti gitu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci Engkau wahai Allah, maha suci Engkau wahai Allah. Tidak ada ilmu yang kami miliki kecuali apa yang telah Kau ajarkan kepada kami wahai Allah. Kalau Kau tidak ajarkan kepada kami enggak tahu ya Allah. Maka sesungguhnya Engkau itu maha mengetahui lagi maha bijaksana. Maka didinya Allah perintahkan kepada Nabi Adam, qala ya Adamu ambihum bi asma'ihim. Wahai Adam, beritahukan kepada mereka para malaikat Allah dengan nama-nama apa semua yang ada di alam semesta. Dijelaskan ke Nabi Adam. Falamma anba'hum bi asma'ihim. Ketika malaikat itu sudah mengetahui, oh ternyata Allah ingin menjadikan khalifah di muka bumi ini Nabi Adam, karena Nabi Adam memiliki kelebihan yang kita tidak miliki. Naon eta? Ilmu tentang naon? Bahasa Inggris, bahasa Arab, hadis, Quran, fikih. Henteu. Nama-nama hungkul, bayangkan. Nama-nama hungkul, modalnya cuma nama-nama hungkul. Itu bisa melebihi para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi Adam mulia, disuruh itu yang namanya para malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam karena memiliki ilmu. Apa ilmunya? Nama, bayangkan, nama hungkul. Ibaratnya zaman kiwari orang rek mana ya? Rek datang ke mana? Ka saudara orang. Di mana imahna? Di Bogor. Daerah mana? Bantarjati. RT Baraha, RT Tilu misalnya. Lamun orang tanya, oh ya pasti nanya, bener teh? Ai si Pulan teh bumina di mananya? Saha? Pulan. Di mana bumina? Oh iya, Pulan orang mana? Orang iya Bantarjati. RT Baraha, RT Tilu misalnya. Di mana? Oh iya, dijelaskan. Iya pasti orang nanya heula, nanya alamat. Sampai zaman kiwari aya namanya Google Map, bener teh? Geus Google Map dah. Eta hungkul modal naon? Modal nama-nama hungkul bisa berguna. Jadi lah seandainya nama-nama hungkul bisa melebihi para malaikat sujud ke Nabi Adam, komodi lamun ilmu agama. Eta luar biasana. Makanya ketika Nabi Sulaiman khuyira Sulaiman bainal mal wal muluk wal ilm. Nabi Sulaiman ditawarkan hayong jadi orang kaya, bunghar, kaya raya, boga duit, atau hayong naon? Hayong jadi raja, hayong jadi pejabat. Soalnya bapaknya Nabi Allah Daud, ieu raja sekaligus nabi sekaligus rasul. Hayong naon wahai Sulaiman? Hayong harta apa hayong tahta? Pengen jadi raja atau pengen jadi orang kaya? Atau mau ilmu? Ternyata ya Nabi Sulaiman milih fakhtaral ilma. Maka Nabi Sulaiman memilih apa? Memilih ilmu. Ketika memilih ilmu, coba itu Nabi Sulaiman jadi naon? Jadi orang kaya, jadi raja. Tilu-tilu nah menang. Boga ilmu, jadi raja, jadi orang kaya. Nabi Sulaiman ilmuna luar biasa. Wah, anu kamari saha nu biasa bahasa semut. Bahasa cacing. Wah. Eleh ku Nabi Sulaiman. Seluruh bahasa
binatang paham Nabi Sulaiman. Sampai para jin tunduk ke Nabi Sulaiman. Sampai para malaikat tungkul ngabantu Nabi Sulaiman. Jadi luar biasa. Karena naon? Karena Nabi Sulaiman memiliki ilmu. Oleh karena itu, orang ya sebagai umat Nabi SAW kudu semangat. Kudu naon? Kudu bersemangat untuk mencari ilmu. Kenaon? Karena ieu warisan Nabi SAW. Apalagi kita kumpul di Masjid Al-Mustafa Bandar Jati Kaum. Ya kumpulna orang 2 minggu sekali hungkul. Benar? Henteu tiap hari orang, henteu 2 minggu sekali. Maka orang sisihkan waktu orang, ya. Sisihkan waktu orang, sina orang tiasa menuntut ilmu agama. Setidaknya orang iktikaf duduk di masjid, makmurkan masjid dengan kita menghadiri majelis ilmu. Karena orang yang menuntut ilmu itu para malaikat Allah Subhanahu wa taala ridho. Para malaikat Allah itu ridho kepada orang yang menuntut ilmu. Innal malaikata la tadau ajniyataha li talabil ilm ridhan lima yasna. Itu para malaikat Allah menebarkan sayapnya, menurunkan sayapnya, menaungi para oleh orang-orang yang menuntut ilmu. Sampai hatal hitan fil bahar, sampai yang namanya ikan-ikan di lautan, lamun orang ningali ia berkumpul seperti ia nuntut ilmu agama, itu membacakan istighfar. Bara nu tiasa ngitung jumlah ikan nu aya di lautan. Teu tiasa. Ieu semua akan membacakan istighfar. Bahkan di dalam hadis hudur majelis ilmu, kita menghadiri satu majelis ilmu itu lebih baik daripada kita sholat sunnah 1000 rakaat. Bayangkan. Anu tiasa teh 1000 rakaat. Tarawih unggul 20 ngos-ngosan orang komo di 1000 ya. Ieu 1000 rakaat masih kena eleh lamun orang menuntut ilmu agama. Bahkan lebih mulia daripada kita menengok 1000 orang sakit. Coba hitung. Orang ya jam 7 isuk ayo orang ka mana rumah sakit Azra. Aya saudara anu keur teu damang. Didinya lanjut ke mana? Ka PMI. Di PMI lanjut deui ka mana? Ka Jakarta Cinere. Lanjut deui ka mana? Ka Pondok Indah rumah sakit. Kok terus hitung tabara rumah sakit. Bisa teu? Moal kuat orang menengok rumah sakit moal kuat. Nah, dengan hadir majelis ilmu lebih baik daripada menengok daripada 1000 orang sakit. Bahkan lebih baik daripada mensolati 1000 jenazah. 1000 jenazah. Bayangkan, lamun orang nyolatkeun jenazah, coba hitung baraha jenazah coba. Ayo tiasa. Salat di dieu. Ayo buat di dieu, datang ka ditu. Ayo buat di dieu. Lebih baik orang hadir majelis ilmu. Tanda bahwasana keutamaan ilmu sangat luar biasa. Mangkana ieu orang kudu semangat. Orang kudu namina memanfaatkan umur orang. Karena umur Nabi SAW 63. Nah, orang ya aduh tos baraha ya. Ustaz geus 40-an ya. Geus sepertiga deui ya. Masih sepertiga deui kudu bener-bener ya. Makanya orang kudu manfaatkan umur orang ya sararea. Dengan naon? Dengan mengisi dengan hal-hal yang manfaat. Makanya orang-orang zaman baheula ya nu namina belajar ilmu teu nanggung-nanggung. Sayap di tempat yuk pindah ke tempat itu. Sayap di tempat itu pindah deui ke tempat itu. Lihat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i aslinya di mana? Di Gaza, Palestina. Berangkat ti leutik jeung indungna ka mana? Ka kota Mekah. Di kota Mekah belajar sampai umur 15 tahunan, berangkat ke mana? Ke Madinah, belajar ke Imam Malik. Tercukup di Madinah, belajar ke muridnya Imam Abu Hanifah. Ke mana? Ke Irak. Tercekap di Irak, belajar ke Yaman, di Qa'rid Dabar. Terus balik deui ke Irak. Di Irak langsung mana? Ke Mesir. Sampai pupus di Mesir. Makanya luar biasa. Zaman baheula jalmi-jalmi teh menuntut ilmu sampai kos kituna. Orang alhamdulillah henteu kudu sampai ke luar negeri, ngan di imah hungkul ka dieu. Bener. Di imah we tinggal leumpangkeun hungkul, datang ke masjid, tos cekap eta. Alhamdulillah. Makana ya syukur ka Allah Subhanahu wa taala nya, orang sararea tiasa keneh kempel di dieu anu meneruskan istiqomah orang setiap malam Sabtu. Alhamdulillah ge ustaz tiasa ngajar deui, kamari teh tiasa ngajar karena angkutanna teh aya. Alhamdulillah ina tiasa aya deui nya urang doakeun oge Mang Muk injing bade ka mana
ka Palembang nya urang doakeun oge mangmuk anjing mereka Palembang sing salamat sehat walafiat sadayana dan orang-orang sararea dijaga ku Allah Subhanahu wa taala di dalam kesehatan, di dalam keimanan, di dalam kebahagiaan. Al-Fatihah. Allah yahfadzul hujjaj waz zuwara wal musafirin fil bahri wal barri wal jaw ajmain annallaha yasbuhu masalamah wa yurudduhum ila awtanihim salimin ghanimin mahfudhin marzuqin fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siril Fatihah. Afdhalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Allah La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin amin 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 ya rabbal alamin.